Sampurasun. Auzubillah, bismillah, alhamdulillah. Nyataun nyingkan setan bismillah modal bibitan patiha singkat kerhirup. Gapuraning catur papais pamuka sahur. Ucap basa papais pangrekat carita. Bagja jeung cinta udageun kisan panjang ambahan. Kiwari dugi kawanci ayeuna datang mangsana. Insyaallah wanggit ieu Maharani Group baris midangkeun upacara adat Sunda Pangbagea. Upacara Pangbagea dikawitan. Antos medal naki lengser memeh indit mandi heula di pancuran sumur 7 ke 8 sumur sa. Dangdan bebeakan di bedak sekar baralat, bulu irung di gelungan, bulu kelek di lelepe, dangdak dengdek gilikan baju sing soek, kancing pasengso cukup kerminon doso, bibir kunyam-kunyam mapatkeun jampe pamake. Kebudayaan kesenian ya jenis lumayan pokok dia kehiburan mereketkeun duduluran ke antosan lah sakedapnya. Urang mejas ais mejas mejus mujas medieula indit katingali birit datang katingali tarang amparkeun heula salungna tobat ayo bagus cici ya kan andasan ayo coba ayo kita sama tah gini cok cari kila di encep heula beli tiger bos alah iya sakadap antosan heula urang meuleuh menyon ais meuleuh menyon meuleuh menyanyi aduh buul kukus ngeulun ka manggung ka Batara kabatari bul kukus ngeulun ka manggung ka Batara kabatari Kabatara Nagara Kabatari Naga Suci Batara pangriksa jagat Batari panghurip bumi Gusti Allah orang itu aya ambu gitu taya wah nuju roromeheun heula cenanya urang bubura heula amitannya aya itu ti paji kidul deula aduh pating derugul alo urang saperti lah oh ya ulah rek haru ganggu tobat aduh alah sama itu teh walawetan gitu aduh anu nanggung ketannya ulah dek harum ganggu jangan mau awas kuat di seberang lah aduh tobat itu tiba kaler ngekelek aduh sawene ulah rek ngelelewe entosan awas kuat di seberang lah aduh tobat itu ulang kamu anu kan ini ulah aja coba awas kuat di sebelahnya ecotan alah
aja coba kan yang ada kia itu sebelah alat toba kek ulang ngira pula sekalian ngira pula nya oh Reg angin rereheula di direk upacara jep sora simpe heula ieu rek bewara nu dipamrih Ridho Gusti manawi ageng rezeki ibu bapak Singalarti nu ngagelar lain deui lain guci lain baki pirage sarung nunini sor sok nyalaber sok aresi tah salung bilang ada coba batu di jenuk nu pada kumpul wadia balad nomor bayaksa tamu agung urang sambut jejak gandang urang ayang bur payung geura bukakeun pagar ayu geura siapkeun ulang sakadula aduh aduh kaceplosan aduh aturan sok payungna disiapkan cu Sinjang kirut sajatini wayang Penjang landrat Mangga urang sasarana Majangkeun sakagungan Gotong royong sauyuna digarawe bebarengan harga derajat naseni jalan murni tetua ulah lali omatong diluli dilepati lali jiwa bangsana gegeh kencalan sewu ngajak pita genaul naga payung agung pertanda datang pangagung payung agung bikin bapak jajakan oleh ngomong Rasulam hera di wiru sisina sok wasmo wal patepang ngalangkah sugamang tarate bodas ayana di tengah empang mata kelar mata kuas
Ayah hatur nuhun, hatur nuhun. Ayo Bang, ayo coba. Muntacar Iya. Alah aja coba. Aduh, coba. Hatur nuhun, hatur nuhun. ulang lapak tuni segala mah Coba. dilantun ayah harti temaha kediri ulang Mangga di kapayu. puji kajang diri bidadari Merakna di kapayu. senipat tebijang budi akhir natar Jonos ditulang tali wacara jangan jenah Coba. Merakna di kapayu. Jonos Oh. ganti wacara jeung anjeun malati di sisi situ Jampaka sareng dahlia bakti ka kaum dangu hiburan seni suara manuk hideng manuk pit dikepung mah di papanggungan Iya. makhluk ageng makhluk pelit Jangjang merak pating burisa. angin Allah nu kagungan kasintung Ada pangarisak begitu makanya. ada iberkaluhur Putari lumayan panggedeng iringan bing Nelentanan kejemi daun pulus lalamunan Goreamku dumeh lami Jugan tulus lalamunan Geong maku masusu Nayaka sairawi Duyangku maha atuh Dengan maksud orang jadi Tepuk tangan jeruk tilu Cerecet juru selawe Ngampi asing pogo Ngampi hante nyeri hati Nyeri duit kure rente Di pagar rumah Kucan sabean Jengkel tiku kapasten Pasini tengah jadi Kumasuling Coba. Suling tema Ngan siluwe Kumakuring Coba umbul-umbul disiapkan. Kuringan bingung Itu umbul-umbul Iya. melengkung di kejauhan itu umbul-umbul melengkung di kejauhan Hati-hati, Bang. Umbul-umbul nu lewang tanah cocongoan canak Acak-acak kalajagan bagian anyar datang. hengpeng deket sosonoang danjing bade pajau itu
putih Sadaya. Gendeng ungu nuliang Gabaros jalan ke Lembang Bisir-bisir di kalengan Ya nausra gapaanggan Batin tetep sasarengan Oh, Tetep balong limpah ayah anjir. Di koran Itu imut abiwa Ayah. Patepang pada sorangan Coba Hakim sabrang salayan Sartika payut Kalebet jai mahanteng Lumayan sami lumayan Lebet kacai mahanteng Sarka payun Diringku ke dawargi Dijejak empat baraya Di payungan payung agung Mepegdamu anu luhung Ditabur kemang malati Wangi kembang mawasari Nusengit kang kosalira Di abdi sadaya Baheula mah neleng nengkung Ayeuna jaluk jugjakung Baheula mah neleng nengkung Ayeuna kabalenyung cung Ditabur kemang melati Sapirna di sanubari Mesengit kang gosalira Di abdi sadaya Nalena buta Garandang Hariring lirasi batin Baheula mah neleng nengkung Ayeuna kabalenyung cung Rekan dina tawake Panganten teh geuning sumpring Diet nuding anti-anti Empona jang dipasini Leang nalelong utang Aliring lir si batin Haturan kasadayan Baheula mah neleng nengkung Ayeuna Antosan heula se kabalenyung cung Disiapkeun heula cu Tabur Iya kalung bungana disiapkeun Kalung bungana mangga diantosan heula sakedap Aya pesen sakedik waleng sir hamburanya titilarasna urang dikapayunkeun etang-etang tawis pangbagea urang dikapayunkeun heula sate acana dikalungkeun bunga antosan regepkeun kasep anu bageur Kasep anaking jimat awaking hatur nuhun laksa ketika bingahan kana kaweningan kalihna kawih asih balabuhna rasa katinu gupai kelar entep ngageget pamengket rasa kamumut janji asih nu bihari pasang subaya anu baheula sejadi patri ku jatuk rami kasep anaking beuh kadieu sing caket emak rek nitip ka hidep kembang malati keur urusan hidep hirup mulia
pangbagia marganing waluya timpah nuhun nu teu aya watesuangan asih nu ngancik jadi pamatri supaya munggaran jadi panyancang rasa sakedap deui hidup bakal mungkah carita lagas lalakon waktu rumaja kasep anaking disarengan ku ausan bismillah ieu emak nitip kembang malati ka hidup keur urusan hidup sakumaha parentah Gusti Allah Rabbul Izzati. Ser mangga sok dikawitan ku ayat bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hop, langsung dikalungkeun bunga melatina mangga. Sakitu Rupinati Pribada Separkanca Maharani Group dina acar pangbagia hapunten anu kasuhun hampura anu kateda wabillahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.